A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-An'am ingon-ingon. Surat kegenep ayat 165 ayat. Diturunkeun di Mekah. Kaasup kana golongan surat Makkiyah. Sabab hampir sakabeh ayat-ayatna diturunkeun di Mekah samemeh hijrah. Nu kaasup hewan ingon-ingon teh nyaeta onta, sapi, domba, embe. Dingaranan surat Al-An'am kusabab dina eta surat aya kalimat an'am anu aya hubunganana jeung adat istiadat kaum musyrikin anu numutkeun sasangkaan kayakinan maranehna yen eta ingon-ingon anu disebut dieu teh bisa digunakeun keur ngadeketkeun dirina ka pangeran maranehna. Oga dina surat ieu disebatkeun hukum-hukum anu ngeunaan kana eta ingon-ingon. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat hiji dugikeun ka ayat 3 bade nyarioskeun dalil-dalil hijina Allah. Alhamdu ari sadaya puji eta lillahi kagungan Allah. Allazi anu khalaqa tos nyiptakeun Allah as-samawati ka pirang-pirang langit wal arda jeung bumi. Wa ja'ala jeung tos ngajadikeun Allah az-zulumati kana poek wan nura jeung kana caang. Summal ladzina kafaru terus tatapina ari jalma-jalma kafir bi rabbihim ka pangeran maranehna eta ya'diluna pada nyarekatkeun maranehna. Huwa ari anjeuna nyaeta Allah eta allazi anu khalaqa tos nyiptakeun kum kamaraneh min tinin tina taneuh summa qada tuluy nangtukeun Allah ajalan kana ajalna. Allah geus nangtukeun kana bakal mautna anjeun. Wa ajalun jeung aya deui ajal nyaeta dihudangkeun ti alam kubur. Musamman anu ditangtukeun indahu disandingeun anjeuna. Summa antum tuluy ari maraneh eta tamtaruna pada ragu-ragu pada mangmang keneh maraneh kana ayana dihudangkeun deui ti alam kubur. Huwa ari anjeuna eta Allahu Allah fis samawati di pirang-pirang langit wa fil ardi jeung di bumi. Aya nu ngahartoskeun jeung anjeuna Allah anu disembah di langit jeung anu disembah di bumi. Ya'lamu uninga Allah sirrakum kana rahasia maraneh, wajahrakum jeung kana jaharna maraneh, kana namrakeunana maraneh. Wa ya'lamu jeung uninga Allah mak kana sagala perkara taksibuna anu geus ngusahakeun maraneh. Allah uninga kana sagala perkara anu geus diusahakeun ku maraneh. Ayat 4 dugikeun ka ayat 11 surat Al-An'am bade nyarioskeun anu jadi sabab kafirna kaum musyrikin jeung nyarioskeun ancaman ka maranehna. Wa ma ta'ti jeung teu datang him ka maranehna min ayatin tina hiji ayat min ayati rabbihim tina pirang-pirang ayat pangeran maranehna. Ayat di dieu berarti mukjizat atanapi ayat Al-Qur'an atanapi kajadian-kajadian di alam ieu anu nuduhkeun kana kakawasaan Allah. Illa kanu angin kabuktian maranehna anha tina eta ayat-ayat teh mu'ribuna pada ngabalieur, pada ngabohongkeun. Faqad kazzabu maka teman-teman geus ngabohongkeun maranehna bil haqqi kana perkara anu hak nyaeta Al-Qur'an. Lamma jaa tatkala datang ieu Al-Qur'an hum ka maranehna. Fasawfa ya'ti maka bakal datang him ka maranehna naon amba uma benerna kanyataanana bejana perkara kanu anu geus kabuktian maranehna bihi kana eta beja eta yastahziuna pada ngaguguyonkeun maranehna.
Alam yarau naha henteu nyaho maranehna, naha henteu terang maranehna, naha henteu merhatikeun maranehna. Kam pirang-pirang ahlakna geus ngahancurkeun kami, geus ngabinasakeun kami, min qablihim ti samemeh maranehna, min qarnin ti hiji umat, ti hiji generasi. Makanna padahal anu tos netepkeun kami, geus ngawasakeun kami hum kamaranehna teh fil ardi di bumi. Malam numakin, ma nyaeta kakawasaan, lam numakin anu can ngawasakeun kami, anu can pernah netepkeun kami lakum kamaraneh. Wa arsalna jeung geus ngutus kami as-samaa ka langit alaihim kamaranehna midroron kana juhna cai hujan. Wa ja'alna jeung geus ngajadikeun kami al-anharo kana pirang-pirang walungan tajri ngocor ieu pirang-pirang walungan teh min tahtihim di sahandapeun maranehna. Fa ahlakna tuluy ngabinasakeun kami, tuluy ngahancurkeun kami hum kamaranehna teh bidzunubihim ku sabab dosa-dosa maranehna. Wa ansya'na jeung ngayugakeun kami mim ba'dihim tina sanggeus maranehna teh qornan ka hiji umat akhirina anu sejen. Walau nazzalna jeung sanajan lamun nurunkeun kami alaika ka anjeun kitaban kana kertas fi qirdasin dina kertas. Falamasu tuluy weh nyarabak maranehna hu kana eta kertas bi aidihim ku leungeun-leungeun maranehna laqala tangtu ngucap saha allazina kafaru jalma-jalma kafir in haza henteu ari ieu teh eta illa sihrun angin ngan seukur sihir mubinun anu nyata anu tetela. Wa qalu jeung ngucap maranehna laula unzila kunaon teu diturunkeun alaihi ka manehna nyata ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha malakun malaikat. Maksudna mah supaya nerangkeun yen Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta nabi. Teras dawan Allah kieu. Walau anzalna jeung lamun nurunkeun kami malakan ka hiji malaikat laqudiya tang turengse naon al-amru urusan. Maksudna lamun diturunkeun ka maranehna malaikat sedengkeun maranehna henteu daek iman wae tangtu maranehna bakal diazab ku Allah saharita sehingga maranehna binasa hancur ruksak sakabehna. Walau ja'alna jeung lamun segtia mah ngajadikeun kami hu ka rasul teh malakan hiji malaikat la ja'alna tangtu bakal ngajadikeun kami hu ka eta malaikat teh rajulan lalaki. Wala labasna jeung lamun segtia mah deui ngajadikeun kami ka eta malaikat teh lalaki lalabasna tangtu bakal merek kamang-mangan kami alaihim kamaranehna mak kana naon-naon yalbisuna anu pada marangmang maranehna kana dirina sorangan. Maksudna lamun Allah subhanahu wa ta'ala ngutus hiji malaikat jadi rasul tangtu Allah ngutusna teh dina rupa manusa jeung kusabab manusa teu bisa ningali malaikat tangtu maranehna oge bakal ngomong ieu mah lain malaikat ngan manusia seperti kami. Jadi kesimpulanna nama maranehna teh bakal tetap mang-mang salilana. Walaqad istuhzi'a jeung teman-teman diguguyonkeun bi rasulin ka pirang-pirang rasul min qablika ti samemeh anjeun fahaqa maka nyata maka turun billazina ka jalma-jalma sakhiru anu ngaheureuykeun ieu jalma-jalma minhum ti maranehna naon ma'azab kanu anu geus kabuktian maranehna bihi kana eta ma eta yastahziuna pada ngaguguyonkeun maranehna. Qul ucapkeun ku anjeun siru pek gerak laleumpang maraneh fil ardi di luhureun bumi summang zuru tuluy pek gerak ningali maraneh pek gerak merhatikeun maraneh kaifa kumaha kana kabuktian
naon aqibatul mukadzibin, akibatna jalma-jalma anu ngabohongkeun. Ayat 12 dugikeun ka ayat 21 surat Al-An'am bade nyarioskeun keagungan Allah jeung persaksian Allah kana kanabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul ucapkeun ku anjeun liman pikeun saha, kabogaan saha, ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wal ardi jeung anu aya di bumi. Qul ucapkeun ku anjeun lillahi pikeun Allah, kagungan Allah. Kataba tos nuliskeun Allah, tos netepkeun Allah ala nafsihi kana dirina Allah, ar-rahmata kana rahmat kana kanyaah. Maksudna Allah tos janji kalawan kemurahan anjeunna bakal ngalimpahkeun rahmat ka makhlukna. Laya jema'anna bener-bener bakal ngumpulkeun Allah kum kamaraneh ila yaumil qiyamati tepikeun ka poe kiamah. La raiba anu henteu aya kamangmangan pihi dina eta poe kiamah. Alladzina ari jalma-jalma khosiru anu ngarugikeun ieu jalma-jalma anfusahum kana diri-diri maranehna sorangan, fahum mangka ari maranehna eta la yu'minuna henteu ariman maranehna. Maksudna jalma-jalma anu teu ngagunakeun akal pikiranana moal daekeun iman. Walahu jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara sakana anu cicing anu aya fil laili dina waktu peuting wan nahari jeung dina waktu beurang. Wa huwa jeung ari Allah eta as-sami'u anu maha ngadangu, al-alimu tur anu maha uninga. Qul ucapkeun ku anjeun agharallahi naha kasalian Allah attakhidhu bakal ngajadikeun kaula walian kana jadi panyaluuhan fadhiris samawati anu ngajadikeun langit wal ardi jeung bumi. Wa huwa jeung padahal ari Allah mah eta yub'imu anu maparenan tuang Allah, wala yub'am jeung teu dipaparenan tuang Allah. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni sanyanyana kaula umirtu diperintah kaula an akuna kana yen bukti kaula eta awalaman pangmimitina jalma, pangheulana jalma aslama anu Islam anu sumerah diri ka Allah. Wala takunanna jeung ulah aya temenan anjeun, ulah bukti temenan anjeun eta minal musyrikina ti antara jalma-jalma anu musyrik. Qul ucapkeun ku anjeun inni sanyanyana kaula akhafu sieun kaula in asaitu lamun maksiat kaula rabbi ka pangeran kaula azaba yaumin sieun kana azab dina hiji poe azimin anu agung nyaeta poe kiamah. Mansing saha jalma yusrof anu dijauhkeun si jalma, anu disingkahkeun si jalma anhu tina azab yauma izin dina poe harita faqad rahima maka teman-teman ngarahmat Allahu ka eta jalma. Wa zalika jeung ari kitu teh eta al-fauzu kabagjaan, kasuksesan al-mubinu anu nyata. Wa iyam sas jeung lamun ngeunakeun ka anjeun saha Allah biburrin kana hiji kamadaratan. Fala kasyifa maka moal aya anu bisa muka nyingkahkeun, moal aya anu bisa ngahilangkeun lahu kana eta kamadaratan illa huwa angin anjeuna angin Allah. Wa iyam sah jeung lamun ngeunakeun Allah ka anjeun bi khairin kana kahadean kana karusan fahuwa mangkari Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta qadirun anu maha kawasa. Wa huwa jeung ari Allah eta al-qahiru anu maha kawasa faqa ibadihi disaluhureun abdi-abdina. Wa huwa jeung ari Allah eta al-hakimu anu maha bijaksana al-khabiru tur anu maha waspada. Qul ucapkeun du anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ayu syai'in mana perkarana akbaru anu leuwih gede anu leuwih kuat naonana syahadatan panyaksina. Qul ucapkeun ku anjeun Allah teh syahidun anu nyaksian baini antara kaula wa bainakum jeung di antara maraneh. Wa uhiya jeung diwahyukeun ilayya ka kaula naon hadzal qur'anu ieu Qur'an liungzira supaya mere peringatan kaula kum kamaraneh bihi ku ieu Qur'an. Wa man jeung ka jalma-jalma balagho anu nepi ieu Al-Qur'an ka eta jalma-jalma. A'innakum nahasanya nyana maraneh kabeh teh eta latashhaduna nyaksian nyaraksian maraneh ana ma'allahi sanya-nyana sartana Allah teh alihatan ukhra aya deui pangeran anu sejen. Qul ucapkeun ku anjeun la ashhad teu nyaksian kaula. Qul ucapkeun ku anjeun innama huwa pastina ari anjeunna pastina ari Allah eta ilahun pangeran wahidun anu hiji. Wa innani jeung sanya-nyana kaula eta bariun anu bebas anu teu boga tanggung jawab mimma tina sagala perkara tusyrikuna anu nyarekatkeun maraneh. Allazina ari jalma-jalma ataina anu geus mere kami hum kamaranehna alkitaba kana kitab. Eta ya'rifuna pada nyaho maranehna pada kenal maranehna hu ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ya'rifuna seperti nyaraho maranehna seperti warawuh maranehna abnaahum ka anak-anak maranehna sorangan. Allazina khosiru ari jalma-jalma anu ngarugikeun angfusahum kana diri-diri maranehna sorangan masing-masing. Fahum mangkari itu maranehna eta la yu'minuna henteu pada iman maranehna ka Allah. Waman jeung saha jalmana auzlamu anu leuwih zalim mimman tibatan jalma iftara anu aya-aya anu didienan ieu jalma alallahi ka Allah kaziban kana bohong au kadzaba atawa ngabohongkeun si jalma bi ayatihi kana ayat-ayatna Allah. Innahu sanyanya kalakuan eta la yuflihu mual bagja mual untung saha auzalimuna jalma-jalma anu zarolim. Ayat 22 dugikeun ka ayat 32 surat Al-An'am bade nyarioskeun panyaksina jalma-jalma musyrik kana dirina sorangan jeung bade nyarioskeun kaayaan maranehna dina poe kiamah. Wa yauma nahsyuru jeung cing inget poean ngumpulkeun kami hum kamaranehna jami'an sakabehna tegasna sakabeh makhluk Allah anu mukallaf. Summa naqulu tuluy ngucap kami lillazina asyraku ka jalma-jalma musyrik aina syurakaukum di mana sarekat-sarekat maraneh. Allazina tegasna sesembahan kuntum anu kabuktian maraneh taz'amuna anu pada nyangka maraneh kana sarekat-sarekat Allah. Summa lam takun tuluy teu kabuktian naon fitnatuhum fitnah maranehna. Maksudna fitnah di dieu nyaeta jawaban maranehna mangrupikeun kabohongan akon-akon. Illa angqalu angging yen ngucap maranehna wallahi demi Allah Rabbina pangeran kami ma kunna henteu bukti kami eta musyrikina jalma-jalma anu musyrik. Ungzur pek tingali ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifa kumaha kazabu barohong maranehna ala anfusihim kana diri-diri maranehna masing-masing. Waballa jeung leungit anhum ti maranehna naon ma sesembahan berhala kanu anu kabuktian maranehna eta yaftaruna ngaya-aya maranehna kana eta berhala kana eta sesembahan.
Wa minhum jeung ti sawareh maranehna man aya jalma yastami'u anu ngadengekeun ieu jalma ilaika kana bacaan anjeun. Wa ja'alna padahal geus ngajadikeun kami ala qulubihim kana hate-hate maranehna akinnatan kana ayana tutup-tutup ayat qohu kana yen ngarti maranehna hu kana bacaan anjeun. Maksudna ayat tutup-tutup sehingga maranehna teu ngarti kana bacaan anjeun. Wa fi azanihim jeung eta tetep dina ceuli-ceuli maranehna teh waqron aya panyumbat. Wa iyyarau jeung lamun ninggali maranehna kulla ayatin kana saban-saban ayat tanda benerna perkara anu hak. La yu'minuna moal ariman maranehna biha kana eta ayat. Hatta iza ja'u sehingga di mana datang maranehna ka anjeun yujadiluna pada mujadalah maranehna ngabantah maranehna ka anjeun. Yaqulu ngucap saha allazina kafaru jalma-jalma kafir. In haza henteu ari ieu eta illa asatirul awwalin angin ngan saukur dongeng-dongeng zaman baheula wungkul. Wahum jeung ari maranehna eta yanhauna pada nyarek maranehna anhu tina ngadengekeun Al-Qur'an, nyarek ulah ngadeukeutan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayan auna jeung pada ngajauhan maranehna anhu ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyuhlikuna jeung henteu ngabinasakeun maranehna ka batur illa anfusahum angin kana diri-diri maranehna sorangan masing-masing. Wa ma yasyuruna jeung henteu saladar maranehna. Walau taro jeung lamun ningali anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam iz wuqifu tatkala dijagragkeun maranehna ala nari di hareupeun neraka faqalu tuluy ngucap maranehna ya laitana duh hade temenan lamun kami nuraddu dibalikeun deui kami ka dunya wala nukadziba jeung teu ngabohongkeun kami bi ayati rabbina kana ayat-ayat pangeran kami. Wanakuna sarta bakal bukti kami minal mu'minina ti antara jalma-jalma anu ariman. Peristiwa anu nganalangsakeun ieu ku anjeun pasti bakal katingali. Bal tatapina sabenerna bada geus nyata geus nemrak lahum pikeun maranehna naon ma kajahatan kanu anu geus bukti maranehna yukhfuna pada nyemputkeun maranehna miong qablu basa baheula. Maksudna maranehna sabenerna henteu ngabogaan cita-cita hayang dibalikeun deui ka dunya supaya iman ka Allah. Tapi ieu omongan teh diucapkeun kulantaran maranehna ningali rongkahna jeung kadahsyatanana seuneu neraka. Walau ruddu jeung lamun dibalikeun deui maranehna ka dunya la'adu tangtu baralik deui maranehna lima kana perkara nuhu anu dilarang maranehna anhu tina eta perkara. Maranehna bakal ngerjakeun deui perkara anu dilarang, bakal anger balik deui kana maksiat. Wa innahum jeung sanyanyana maranehna eta lakazibuna bener-bener anu ngabarohongkeun. Wa qalu jeung oge bakal ngucap maranehna lamun maranehna dibalikeun deui ka dunya. Kieu ucapanna teh. In hiya henteu ari kahirupan eta illa hayatud dunya angin ngan saukur kahirupan urang di dunia ieu wungkul. Wa manahnu jeung henteu ari kami kabeh moal kami kabeh teh eta bima ba'utsina anu pada dihudangkeun deui. Walau taro jeung lamun ningali anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam
izwuqifu tatkala dijagrakeun maranehna ala rabbihim ka pangeran maranehna, dijagrakeun dihareupeun pangeran maranehna. Ieu peristiwa teh peristiwa anu pikasediheun pinalangsaeun. Qala ngadauh Allah, alaisa hadza bil haqq, alaisa nahalain hadza ieu dihudangkeun manusia-manusia ti alam kubur, dijagrakeun di padang mahsyar bil haqqi kalawan haq. Nah lain geus dibejakeun yen dihudangkeunana di manusia teh engke dina poe kiamah di padang mahsyar eta teh perkara anu bener bakal terjadi, eta mangrupikeun patarosan ti Allah Subhanahu wa taala ka maranehna. Qalu pada ngajawab maranehna, bala bener pisan, wa rabbina demi pangeran abdi. Qala ngadawuh Allah, fazuqu maka pek gerang ngarasakeun maraneh al azaba kana siksa bima kusabab perkara kuntum anu geus kabuktian maraneh eta takfuruna pada kufur maraneh, pada ingkar maraneh kana ayana poean dihudangkeun. On khosira teman-teman rugi saha allazina kazzabu jalma-jalma anu ngabarohongkeun biliqaillahi kana ayana tepang sareng Gusti Allah. Hatta iza jaat sehingga di mana datang hum kamaranehna naon as-saatu kiamah bagtatan kalawan tiba-tiba. Qalu pada ngucap maranehna, ya hasrotana, duh kacida rugina kami, duh gede pisan kaduhung kami, alama kana sagala perkara farrobna anu geus taledor kami fiha di dunya kana ayana kiamah, wahum bari ari maranehna eta yahmiluna pada nanggung maranehna auzarahum kana dosa-dosa maranehna ala zuhurihim luhureun tonggong-tonggong maranehna. Ala eling-eling saama sagoreng-gorengna perkara yaziruna anu pada nanggung maranehna kana dosa-dosa. Wamal hayatud dunya jeung henteu ari kahirupan dunya illa laibun angingan saukur kaulinan walahun jeung kaheureyan anu mentak poho ka Allah. Walad darul akhiratu jeung bener-bener ari kampung akhirat, ari nagara akhirat eta khairun leuwih alus lillazina pikeun jalma-jalma yattaquna anu pada takwa ieu jalma-jalma. Afala taqiluna naha kunaon atuh maraneh teu malikir, naha atuh kunaon maraneh henteu ngalarti. Ayat 33 dugikeun ka ayat 37 surat Al-An'am bade nyarioskeun dawuhan Allah anu nengtremkeun hate Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad na'lamu teman-teman nyaho kami innahu sanyanyana kalakuan layah zunu bener-bener nganalangsakeun ka anjeun naon allazi omongan yauluna anu pada ngucap maranehna. Kusabab kitu anjeun tong nalangsa. Fa innahum maka sanyanyana maranehna eta la yukazibuna henteu pada ngabohongkeun maranehna ka anjeun. Walakinnaz zalimina tatapina jalma-jalma anu zarolim bi ayatillahi kana ayat-ayat Allah yajhaduna pada alingkar maranehna. Dina ayat ieu Allah ngahibur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalawan nyebatkeun yen jalma-jalma musyrik kaum musyrikin anu ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi hakikat nama nyaeta ngabohongkeun ka Allah sabab diutusna nabi keur ngadugikeun ayat-ayat Allah. Walaqad kuzibat
jeung oge teman-teman geus dibohongkeun saha rusulun pirang-pirang rasul min qablika ti samemeh anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasobaru maka salabar maranehna para rasul alama kana sagala perkara kuzibu anu geus dibohongkeun ieu para rasul wa uzu jeung geus dinyeri ieu para rasul hatta ata sehingga datang hum ka para rasul non nasruna pitulung kami. Wala mubadila jeung moal aya anu bisa ngaganti di kalimatillahi kana kalimat-kalimat Allah kana janji-janji Allah. Walaqad jaa jeung teman-teman geus datang ka anjeun min nabail mursalina tina lalakon tina beja tina riwayat pirang-pirang rasul. Wa in kana jeung lamun kabuktian kaburo berat alaika ka anjeun naon i'rabuhum malengosna maranehna fa inis tabata maka lamun bisa anjeun maka lamun mampu anjeun anta betagia kana yen nyuprih anjeun maksudna kana yen nyieun anjeun nafaqon kana liang fil ardi nobros bumi ausul laman atawa taraje fis samai kalangit fatatia tuluweh bisa ngadatangkeun maneh hum kamaranehna bi ayatin kana mukjizat sok we atuh jieun. Maksudna Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ka Kanjeng Nabi anjeun ulah ngarasa berat kana sikap jeung kalakuan maranehna anu geus malengos ti kami. Lamun anjeun ngarasa berat sok we usahakeun nyieun hiji mukjizat supaya hate maranehna puas boh ku nerus bumi atawa make taraje nyokoti langit. Anjeun moal sanggup moal bisa. Walau syaa lamun ngersakeun saha Allah la jama'a tangtung ngumpulkeun Allah hum kamaranehna alal huda netepan kana pituduh menang hidayah sakabehna. Fala takunanna maka atuh ulah bukti temenan anjeun minal jahilina ti antara jalma-jalma anu jahil anu barodo. Innama yastajibu pastina anu nyumponan anu ngagugu kana panggero Allah allazina nyata jalma-jalma yasma'una anu pada ngadenge ieu jalma-jalma. Wal mauta jeung ari jalma-jalma anu maraot jalma-jalma anu hatena paraeh nyata jalma-jalma kafir anu teu ngadengekeun jeung anu teu taat kana panggero Allah Subhanahu wa taala. Ya ba'atsu bakal ngahudangkeun hum kamaranehna saha Allah summa ilaihi teras ka anjeunna nyata ka Allah yurja'una bakal dibalikeun maranehna. Wa qalu jeung pada ngucap maranehna kaum musyrikin Mekah laula nuzila kunaon teu diturunkeun alaihi ka manehna maksudna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon ayatun mukjizat mir rabbih ti pangeran manehna. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha sanyana Allah eta qadirun anu kawasa ala ayunazila kana yen nurunkeun Allah ayatan kana mukjizat walakinna aktsarahum jeung tatapina kalolobaan maranehna eta la ya'lamuna henteu nyaraho maranehna. Ayat 38 dugikeun ka ayat 48 surat Al-An'am bade nyarioskeun kasampurnaan ilmu Allah sareng bukti-bukti kakawasaanana. Wa ma min dabbatin jeung henteu ti pirang-pirang sasatoan anu rumingkang fil ardi di luhureun bumi wala dhairin jeung oge henteu ti pirang-pirang manuk yatiru anu hiber ya dhair bijanahaihi kudua jangjangna illa ummamun angin eta teh umat amsalukum samisil maraneh
ma farratna henteu ninggalkeun kami fil kitabi dina alkitab min syai'in tina hiji perkara oge. Sebagian mufasir nafsirkeun alkitab di dieu nyata Lauh Mahfuz. Kalawan harti yen nasib sakabeh makhluk geus dituliskeun, geus ditetepkeun dina Lauh Mahfuz. Jeung aya oge anu nafsirkeun alkitab di dieu nyata Al-Qur'an kalawan arti dina Al-Qur'an geus aya pokok-pokok agama, hukum-hukum, katangtuan-katangtuan, hikmah-hikmah, jeung pituduh keur mimpin kana jalan kabagjaan hirup manusia di dunia jeung di akhirat. Oge keur kabagjaan makhluk sakumna. Summa ila rabbihim tuluy ka pangeran maranehna yuhsyaruna bakal dikumpulkeun maranehna.